Orang gua lupa manuk. Ah. Ah, aduh. Apa? Oh, Sujang ka dieu isuk keneh. Nya apa? Aya bade ngabantosan ka apa manawi aya pidameleun? Apa ge teh rek tunggu? Rek tunggu. Heeh. Wios atuh apa ku abi? Wios ku abi. Ah, ari teh aya padamelan mah. Daya, wios ku abi tunggu. Apa aya tamu? Oh nya atuh. Ah. Wartoskeun ka si Neng. Tadi teh penak sareng si Aa gitu. Nya, heuh. Nya. Ka Amah di apa? Nya. Wartoskeun Nya. Si Ujang teh tunggu gitu. Heeh, Nya. heeh. Heeh, wartos. Nya apa nya? Kade Jang nya, sing benar tunggu. Heeh. Nya apa? Heeh, sok. Ya, masalah tunggu mah. Nir, parena mah sakieu mah alus parena mah. Piit teh kot are-arean. Ah, aing jeung tunuh jeung naon ieu panguseup. Ayah, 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 ayah. Alah, nyir. Kesal kieu. Nyamun jeung si Neng mah tungguna leuheung meureun. Moal kesal kieu. Tunduh ah bae da. Moal nyahoeun, moal pimitohaeun mah. Hees ah. Ah. Wah, wah. Nya ka mana nu tunggu teh budak teh nya si Sujang teh. Manuk kot rayap kitu. Heh. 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 Manuk kana pare kot beak sajuru. Heh. Kalah kasar eta budak dititah tunggu teh. Orang gua lupa manuk. Ah. Heh. Ayah. Ah. Kahees bawa manuk Ah. naon. Ayah. Cik, kaji Ah. teu kaji. Lamun hayang ka anak bapak kudu daek, kudu ngagugu, kudu daek dititah teh. Sing benar tungguna. Ah. Ah. Ayah. Maka kalah ka molor we. Ah. Oh, apa napa? Apa? Kalah ka hees tungguan manuk. Tunggu, Kalah kot beak gitu tunu. Manuk kot rapang. Tunu pan Ujang teh pan wengi teh Ah. seup. Iya, Ah. apa? Apa tos kana kopi teh acan? Geus. Apa? Manuk kot kalah kot diantep. Henteu ah bieu apa sakedap. Mata kula atur-aturan wae peuting teh. Pan seukeus saya sangutan apa? Terus saya sangutan oge kudu mawa Apa ka dieu. carangkeul teh apa? Carangkeul teu? Ya mah naon, balik lengo, balik lengo. Aralit keneh apa? Aralit keneh masih keneh. Ieu aralit baby fish. Terang teu baby fish apa? Terang teu? Apa? Baby fish terang teu? Teu. Baby teh anak-anak, Ah. fish teh ikan. Jadi anak ikan apa? Naon apa? Kupluk dasa bau apa? Apa? Carangkeulnya apa teh? Wios apa wios teh yang dinakan? Wios atuh apa datanya anak karung atuh pit oge karunya. Abi ge sakedap dieu teh apa? Ngalenyepkeun. Heuh, teh nyala karung oge da hiji-hiji oge da bakal beak ditungtut ku manuk mah. Bau kieu cip. Apa sarada ngahieuk apa cipeun teh? Naon eta Sujang ngomong teh? Henteu apa? Henteu. Da sok diseuseuh panginten ku si Amah. Diseuseuh atuh komo diseuseuh mah. Nya bilih we. Haya. Nyari teu. Haya. Ieu apa? Ari bisul apa teh saur si Neng teh apa teh bisul palih mana? Cager. Teh cager? Cager. Ampun, apa? Haya. Aya panonan teu? Bisulna. Apa? Haya. Aya panonan teu bisulna? Haya. Apa? Keun bae atuh apa? Tong di dieu teh tong bisi kadengeun ku batur apa gogorowokan disangka we apa teh? Ieu apa ka rasukan? Haya. Apa? Aya bisul teh aya panonan teu? Komo aya panonan mah. Haya. Sampean eta teh tos damang teh acan apa? Haya. Apa? Geus. Cing ningali, Haya. ningali Ujang sakedap atau apa? Sah. Ya, apa sakedik deui? Apa? Kali apa? Entos apa be ditu kan apa ngahiak ke keongeunana? Apa? Ari eta apa ningali apa dina pangambung? Jiga korong apa? Naon teh budak teh? Eh, Balik aing. Kolot teh ngalunyak. Ah, babal teh kalakot kata jong. Wah, ruksak teh.